jarum coklat saat tepat, saat melepas gundah hati. Hanyut dibuai rasa mantap, senang mengenang hati puas. Jarum coklat saat santai, larut dalam malam damai. Suasana seimbang tepat, jadi nikmat jarum coklat. Suasana seimbang tepat, jadi nikmat jarum coklat. Lain Mang Cepot Kumaha, Prit? Halo teh rek mere nyaho ya ke Mang Cepot. Nah, Nya. eta mah can aya Mang Cepot teh. Jadi Kang Dul teh sempet ka dieu ulin. Kantos? Panjang ka dieu. Oh. Heula mah jeung Kang Boy Worang san Abah Tandeseng. Oh, Bola. Nya Bahasa Jepang aya kene. aduh jauh lagi. tahun kamari. Tahun kemari? Nya, Nya, eta mah kamari. pojok NJP ngubaran. Oh, ngubarannya. Aya kene nu kokorehna YouTube, aya. Ngangguar Abah Wajib ditonton deui nya. Iya, tonton deui Aya. atuh. NJP ngubaran. Sampurasun. Rampes. Aduh. Ya, Aduh, nuhun kamu di. iya meni kararempel iya. Anu sok ngamule-mule budaya Sunda. Kamu mulai. Mulai. Adadan, Manggul. Ya. Abdi mah ningal Mang Dul teh sok reueus. Terus Sok emut zaman baheula abi apa laguna? Anu mana ieu teh? Anu kieu teh nu mana ada aku cuek. eta mah Rizky Febian. Febian, Oh. atas Bang Sule. Oh, sanes ya. Sanis. Tapi sugan ka anjeun. Somse. Aya naon ieu teh kararempel gitu. Aing galeumpeur aya datang budayawan teh. Biasa Kang Budi ngalangan ilmu we, alo Ya. zaman cepot mah kitu. Oh tuh, arah aya pabrik figur, aya Pabrik. Lain pabrik. Alhamdulillah, Kak. Aduh. Alah bagja pisan Kang Dim. Aya bang beh deui kan ieu. Masih kene masih. Kelar? Masih kene tina kai. Masih. Lamun nang kerupuk melenoy ge kapasian. Dia nama lagi tidak beton, Kang. Tapi Nanti bisa hese. sabab Ya hese pan tidak beton. mah hese. berat, bari nage kaku deh. Nya kaku. Aya ayeuna mah dalang teh nu sok tina kulit geuning. Oh. Katanya tuh. Sabda palon. Biasa nama. Pun adi teh mah sabda. Oh, rai. Batara teh batara. Mohon. Tadi abdi ngadangukeun ti jalan kene nuju mesek ieu silsilah. Sia-sia. Dada ngaguarnya. Abdi teh punten we telat ka dieu teh. Enak di mana Kang Budi teh? Iya teh bansos bagi-bagi lah. Kan aya non operasi perut lapar non. Saya pisan Kang Budi teh. Abdi pendaknya hapuntennya ieu mah. Kang Dul aya tukang tambal. Tos sepuh aki-aki ini karunya teh. Tukang naon? Hayang nu Tambal. Ayu Yuswa bade 80 genep. Sok bayang teh. Aduh. Mawa we bingkisan urang teh kumanya da bisi kasinggung. Nya. Ah sumputkeun heula. Taros ku abdi ki naon jang cenah bari kieu.
Ieu naon Cirambayan. Aduh hawan kos. Ai. Apunten ieu maki bade naros we. Dupi aki teh kapungkur. Naon aki teh cita-cita tukang tambal ban. Oh, yang geus teh jadi. Tadi narek saya ke darajatna. Ai teh Berarti memang mana mah cita-citaan. Nah, demen-demen deh Jadi- mainan geus kalaksanakeun. Atau Cita-cita. terjadi we dibantu. Lamun mainan nyebut abdi dan lurah Dibantu. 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 Kumargi anjeunna pas. Pas tos kacumponan cita-citana. acanak baik ku abdi. Cincin ini jalmi sukses. Iya. Nya lah rasa teh. Kahontal cita-cita. Kebayang rasa rek datang ka itu mare bansos tungtuna pan nyawa cita-cita kakak ngawilujengkeun wilujeng we atuh jadi cerita kasus kahontal. Lanes, ieu teh kambud ieu nya urang teh kasumpingan kandul. Inohong. Nohong aya Kang Dadan. Tapi alo teh aya nu ngaganjel ieu. Naon? Hernia biasa dan nusok ngaganjal. Betul. Naon dah. Ieu nu Aing ngaganjal gitu mah pasti sekitar daging jadi lah. Monoyot. nampuyak sebenarnya. Ieu nu karaos ku alo teh benernya sanes disebatkeun sesah tapi rada sesah urang teh lamun ningalan orang Sunda ayeuna itunya dinu kamotekaran, dinu kawan teranana. Regenerasi enama rada sesah mileran sosok musiga Kang Dul, Kang Dadan, kos sakitu mote karena Mohon. naon anu ngaleungitkeun atapi ngirangan kreativitas sareng wanterna urang Sunda khususna jang regenerasi. Ah duka. Sane. Hei, Ayeuna narasumber. bener narasumber. Ayeuna ngadangu naon anu dikokolakeun ku Mang Dul. Tah, tah. Aya pop bahasa Sunda gitu. Iya teh abdi namanya ngadangu Mang Dul. Salapan tempat rekaman sadaya produk Sundanya aya anu kacapi suling, aya anu pop bahasa Sunda. Salapan tempat recording tutup. Aya 2 di Jakarta, hiji di Cirebon, sesana di Bandung sekitarnya. Tutup termasuk nu di Cianjur. Tutup. Duka sanes pandemi ya, sanes pandemi. Tapi Atau sata acan pandemi 2 tahun menjelang pandemi lah. Hartosna memang dukungan ge ayeuna kan kirangnya. Tapi abdi sanes ngalepatkeun eta. Ti urangna ge panginten memang tos aya naonnya asa teu ngabogaan budayana sorangan teh teu pede geuning muncak budak ayeuna mah. Sementawis percaya diri mah eta kakaitanna jeung urang sareng anu kagunenganna. Sing sasa nu wawuh ka dirina tangtu wawuh ka Gusti. Nya lamun geus wawuh ka Gustina pasti percaya ka dirina teh. Cek batur mah pede teh. Nah nu mawi jalma nu percaya diri mah tangtos geus wawuh ka Gustina. Nah sigana tina kawit anu sok disebat ajaran ti sepuh. Naon we aya pepeling, aya tos rada langki urang teh ngadangukeun eta. Sok dangukeun lagu-lagu Mang Dul nu kapungkur. Sok sanajan aya nu heureuy, aya nu itu, aya nu ieu, aya we nu pepeling na tetep komo ari kasepuhan ieu mah dijelekong. Moal atuh liwat bakakak naon teh. Kana liwat. Sagala ruti. Nu dimaksad kahiji mah kesempatan. Kadua ti urangna. Tapi ari ngobrolkeun kesempatan hapunten. Tahun 80-an teh atuh layar kaca ieu teh. Oh, bentang Layar kaca sanes bentang film. tapi Iya model ieu MC nu karieu. Ya. Nuju ngadongeng ieu. Anu nyamperkeun Kang Budi punten ya. Naon cek abdi teh? Ya itu dialek Sundanya bisa nggak dihilangin? Dilangkan. Sok bayangkeun tahun 10. Punten pami abdi ngaraos siga duka ieu rarasaan. Ya. Siga rasialis ka urang mah. Nah, Da anu dialekna kudu sejen mah teu geuning lancar we dupi ayeuna. Aya eta duka kumaha nya? Duka kakeueungna ageung nya sieun gitu. Ieu teh bayangkeun tahun 80. Abdi ngadangu dongeng keneh kamari ieu ge kitu keneh. Oh aya keneh dongeng eta ceuk abdi. Padahal dialek namanya abdi bahasa Sunda di televisi nasional lah. Nasional gitu. Nah panginten aya kahariwang oge pangintennya dina kesempatan-kesempatan anu dari orang Sunda mah atuh kieu sadaya ge minculang naon katawis lah nya. Duka naon teh bentenna teh. Bade Mang Dul nya
Mang Dul cenah abdi kantos ngobrol kumaha Mang Dul tiasa ka nasional da abdi nyiptakeun lagu Indonesia kapungkur. Jadi siga aya gap atuh ari kitu mah nepi ka kudu nyiptakeun naon kalau bulan bisa ngomong teh nya Mang Dul nya sareng lagu-lagu nu berbahasa Indonesia. Padahal punten aya sababaraha anu memang konten daerah gitu. Anu aya di televisi nasional oge jeung biasa we. Padahal ngarti ge henteu geuning abdinya. Ya. Siga sakali deui nya Billy Suudon abdina. Ngan siga kitu kunaon kantos ku abdi ka alamat. Tah ku kitu ku kieuna matak urang Bandung mah punten anu berbudaya Sunda tatara jalan we. Bae aing mah teu nasional. Pami telepat abdi tahun sabaraha naroskeun ka Kang Dul ngeunaan almarhum Rama Aipama zaman harita Mang Dul. Sigana geus silapeun deui abdi nyarios kieu. Mang Dul ieu Rama Aipama cenah 2 juta kopi. Aya band ti urang oge Jamrut sekian juta kopi. Heueuh eta TKB mending aing 4 juta tapi di Jawa Barat hungkul. Nya bener oge pikir-pikir teh gitu. Jadi memang sanes nembean abdinya ngobrol sareng Kang Dul, ngadu bako sareng Adadan. Memang aya hal-hal nu kedah diperjuangkeun ku urang salaku hiji naonnya hiji teureus pangintennya nu memang gaduh kalangkungan nya pami kedah disebat dugi ka pendiri bangsa ieu nu teureusna urang Sunda nya seueur ngan kedah teh diserat we teh di tokoh nasional teh pejuangna teh urang atuh mang urang Bandung mah duki kamari apal teh aya ibu-ibu Kapolsek ditewak tuh kan jarang-jarang di Batur mah. Anu kitu mah ulah atuh. Ya pokokna mah beda di Batur. Di mana ge aya tuh ibu-ibu. Di mana ge ibu-ibu ditewak mah loba. Ya mah ciri khas. Ciri khas, ieu mah kan beda. Anu teu. Sok aya Geus satuju. kan ngos ditewakna ge. Intina mah sok benten wae lah. Dina sagala rupi mah. Sok nyong colang gitu. Nyong colang tadi teh siga nangka kan nyong colang nangka. Tong colang. Tak itulah kirang langkung. Tong colang kainana tong ngeureui wae geura biasa. Kapan budayawan atuh. Wakil dekan. Tapi saya mah curigana tadi cek Mang Budi tadi. Siga aya kahariwang gitu. Siga aya kariwang. Iya. Ulah gitu. Karaos pisan bukan dulu harita. Ya jeung soal dukungan eta kan dukungan teh buat ti pemerintah buat ti matak cek saya mah lamun ningali kondisi ayeuna soal Sunda segala kebudayaan di urang teh sebenarnya kuduna pemerintah teh ngabentuk hiji dinas anu nguruskeun soal budaya jeung pariwisata kudu aya teh hiji dinas. Pan aya dinas pariwisata Bunpar. Emang aya kitu? Aya di Bunpar. Ti iraha? Bapak aya. Boti provinsina aya, boti kabupaten kota ge aya. Mang Dul berarti. Beda-beda, aya Parbud, aya Bunpar. Oh. Mang Dul tara ka ulem berarti. Berarti cara kaulam. Cara kaulamnya. Kitu mah sami pisan sareng abdi. Apa? Pencak kaki kieu. Arti dinas kependudukan. Ayanya. Oh, aya teh. Dinas kebakaran. Terus kitu teh aya. Hah? Aya khusus nguruskeun budaya teh. Nguruskeun budaya, seni aya teh Kang. Aya. Aya teh. Aya anu dinas kebakaran jenggot ge aya. Mang Budi gitu apalin? Berarti mang aya urang apa? Aya. Aya. Maksud Mang Dul panginten supados langkung fokus dinas teh kebudayaan we. Eta Ulah sareng pariwisata komo jeung pendidikan jadi, ya. Jadi fokus. Mu kahiji fokus. Tapi kan sok aya oge paribasa. Nah. Uyah mah tara PS kaluhur. Nah, ninggal sosok Kang Dul, sosok Kang Dadan, ieu teh ayat tiluhurna teh aya gerahna. Naon pangaruhna ya game kanu kahirupan jeung profesi. Ah, eta mah paribahasa. Nah, tapi urang seukeutana nu tadi. Masalahnya ya, masalah Bunpar. Leres Kang Budi. Jadi kudu budaya dinas teh
hiji gitu. Jadi fokus. Fokus. Bener. Kudu hiji. Mantan ditanya kan kita dipengparkeun ke urang. Sabab ieu teh lamun lamun dilanjut Happy nepi ka mah bener, batasan. insyaallah bakal jadi ngalahirkeun hiji manfaat. Hiji anu manfaat. hadir tina napak jagat. Napak jagat. Oh. Iya gitu. Karena teh Bener, bener. Ternyata mimitina teh ti napak jagat pas. Eta. Badak dibentuk. Salah sahiji ide demi kepentingan budaya. Eta teh dinas. Iya muning kalian. Sugan. Anu lusuhan ya teh. Nya nuhun ya. Opa, Bener saya. kasihan tisu sanes muning. Kami muning, kumaha bos? Kang Budi, Kulan. kan muning ngarek bikang ngarek jalu aya tanukan. Ari ieu? Ari ieu bikang aya tanukan apa nanti? Apaan tanukang jadi tambutnya? Aduh, punten. Gempungan budayawan. Budi Dalton tara diundang. Taradona. Gempungan seniman anu terus memang tara diundang. Taradona. Berarti orang jeung Budi Dalton mah dianggapna ustad. Aduh, ampun. Kumaha tadi? Clearnya ustadznya ieu mah. Agamis ya mah. Agamis. Urang mah diundang teh dina muludan. Mulut. Rajaban insyaallah. Rajaban. Kultum. Tung. Leres. Da urang mah pan nyieun acara oge ngaler ngidul itu boga ngobat oge kan dianggapnya PNS. Pembawa acara negeri sipil da eta PNS. Nah, eta soal gen tadi kumaha tah? Naon pangaruhna ieu Kang ieu tinu genetik kanu kahirupan jeung kanu profesi. Oh, iya eusi. Ilmiah. Eusi. Ieu dagingan ya obrolan dagingan ya. Jadi gini ya. Jadi ceuk ieu nya. Ceuk dongeng di sepuh abdi naon sok disebatna Sundayana. Di mana urang borojol kapungkur. Gening urang teh tina getih indung bapak urang. Kitu nya. Da pasti aya di urang. Aya ku abdi diseratkeun malih sok disebut indung bapak. Ari indung bapak teh dua. Inung bapak. Inung boga inung bapak. Bapak boga inung bapak. Ku urang sok dikenal dengan Aki Nini. Janten pamita di dua, kaluhurna janten aya opat. Ieu teh urang ieu. Kaluhurna deui aya buyut. Indung bapak, indung bapak, indung bapak, indung bapak, indung bapak. Janten sabaracing? 8. Tah eta pami kurang disebat sadayanya tina indung bapak nini buyut bawa canggah jangga waring udeg-udeg kait siwur. Eta teh anu sok didongengkeun ku sepuh. Aiteun ieu nuju rame ieu nya di Belgia di saintis ada. Lain 7. Tapi 14 dipilari di korehan di naskah aya. Kahandapna teh aya nu sok disebat ieu nya tos kait siwur teh aya gerpaknya atanapi kacang maweur, aya tambak galeng, aya dengdeng, aya jumleng, aya amleng. Amleng teh rawayan. Tah dugi karawayan 14 pami indung bapak tadi jumlah totalnya 8.000 8 hiji 82. Aduh. Jadi urang terlibat karena 8 hiji 82 getih kaluhur. Sok pasangan anu ieu. Sanes podcast. Sanes. Sanes. 8 hiji. Buat Pelan. tukang togel. Tah, maksad dina saseratan eta saleresna urang disebat kembar identik. Gitu nya. Kembar identik teh jeung nu ka-14. Da urang karek kenal kanu 7 mah sabada aya hiji budaya sanes nu lebet ka dieu. Jadi ulah poho kanu 7 najang. Henteu ternyata di sepuh urang mah duwi kaluhur. Nu 14. Nu 14. Aiteun dina medis dina sagala rupi nu ayeuna nuju dikokolakeun ku barat oge eta. 14. Anu disebat DNA kembar identik teh eta. Ka-14 nah sok sanaos pami dietang mah nya tebih pisan ya gitu. Tapi bukan aya kemungkinan, hampir benar bahwa nu identik pisan jeung urang sanes nu 7 tapi nu 14. Gitu. Poinna sanes eta, poinna dina getih adadan boh mangdul oge sadaya ti sepuhna janten henteu aneh ieu nya upami urang keur cicing kieu. Asa aya nu ngaharewos. Tong nganggap jurig da eta mah nu ti jero sagala ge. Komo baring yang diinyakeun nu sok spiritual nya. Cek sepuh mapan kapungkur.
Yang wirid cenah kitu nyobian. Tong dikecapkeun cenah gitu. Tong dikecapkeun. Naon Fatihah we ngaragampil Fatihah. Teu dikecapkeun tapi kadenge sahanya eta nu di jero. Tah lamun ceuk orang spiritual mah lamun sora maneh teu kudu ngomong geus kadenge, kade geus ipis. Ipis teh deketna urang jeung karukun. Biasana tina kulit naon tina bulu kana kulit-kulit kana daging-daging kana tulang-tulang kana sumsum kana getih-getih kana nyawa. 7 lapis teh, 7 lapis langit, 7 lapis legit. Nah, Bumi. punten ya. Emosi. Jadi nu mawi, lamun urang datang ka hiji tempat, tiba-tiba aya rai. Tah eta teh geus mere nyaho heula. Eta teh anu bahaya mah tos rai gitu, urang teu eling lan waspada, terus asup. Minta udud aing. Pan urang ge parentahna mah eling lan waspada, kuduna mah geus kitu teh. Leumpeuh yuni. Eta janten teu aya anu memang henteu maksudna ujug-ujugnya. Tangtos getih ku abdi mah dijamin pasti aya. Pasti gitu. aya. Ngan duka ti nu manana mah. Gitu. Jadi eta bener anu ngarewos teh gitu nya kan. Mo. Abdi mah kamari kantos. Aya. Ujung ngalamun. Iya, Ngarewos. pengalaman Itu Nya 72. di pasangan Pasangan keluar 15. Jauh. Lebih ka ayeuna di teangan teh ku abdi nyebut 72 ada teh kapangin. Teuing saha eta. Ada rongkong. adadan Ulah. tong sok diheureuikeun abdi ya di Batu Karut di Batu Satangtung teh cek sepuh maneh manakung wayahna aja manakung di eta jam 1:30 wengi Ya. jampling juga anu ngarewos Kumaha? sendiri nih Geus balik. aya Bener tadi. Bener gitu. Ya maksudnya kieu pot andongeng Mang Budi. Ayeuna mah meureun ku bahasa ayeuna mah jadi gampil. Aya kan paribasa uyah mata RTS kaluhur. Atawa teng manuk teng anak merak kukuncungan. Kumaha cenah bisa kukuncungan merak lo bagaya kukuncungan melegeg sia teh nardi gitu. Cicing lah tulunggu tuh kukuncungan anak merak. Nyata meureun urang. Jadi pasti getih mah aya. Aya getih mah Kang. Jadi turunan disebut Siga kieu Mang, saya keur mimiti jadi biduan ya. Resmi dianggap biduan. Bupati teh oh dulu Sumang teh biduan gitu aja. Bingung. Nah, sabab dan terbuka penyanyi sama akhirnya nih ke kambe. Itu tisa gitu. Sing horeng begitu ngadongeng nya. Aki teh sok pemain biola. Gitu. Pun bapak almarhum tukang nulis naskah radio, dongeng radio baheula. Ngan cenah baheula karuhun teh aya cenah karuhun maneh teh baheula ting aki ting naon lah nu tukang kenang. Acan kena. Malah lamun main kenang teh cenah nu lalajo teh lain penonton biasa tukang kenang wungkul bakat hayang ningali permainan kenangna meureun teh eta meureun. Tapi saya tuh bisa main kenang nepi ka ieu gitu. Ngan meureun getihna mah aya nya mah. Gitu. Karaos ku abdi. Jadi bener Bang Budi tadi. Pan salian ti punten dalang teh abdi kapungkur sok ngiringna teh sasagon nih. sasagon Jadi nyanewara gitu. Abdi semimikiran ieu teh di rompok teh ti saha turunan da bapak dalang nya. Laluhurna dalang, da aki dalang Di saha turunan. nya. Apa dalang dirinya Nya sanes sok ngiring sanewara. awalna, Ya bisa nyanewara kitu gitu nya lain bisa nya pokona mah sok ngiringan. Dapan sebat nu dieu teh maruteng. Pek teh naruskeun ka pun biang si teh abdi bisa sasagun kitu, tidak bisa nyanewara kitu. Oh di sana ada aki maneh mah camat cenah. Kalat. Can anggeus. Can anggeus. Salean di camat teh anjeunna teh sok ngiring nyandiwara. hari Kapungkurna teh. Salean di camat anjeunna ngiring nyandiwara. Nya sok di panggung ka panggung gitu. pura-pura jadi camat Tapi gaduh pada mulai sampingan. Bisa bab camat gajina leutik nya nyandiwara we teh. Arwah. Karena tadi Ya, teman ada siga saya keur bade tanya ku baturan tanya ka Inung, mah teh tisa aya abdi nuruan biduan. Pan aki maneh benar daging. Nah, harus jalan. Kan resep main biola. Resep main biola. Tah mulai kitu. resep berarti Itu pot. Gitu mohon. Terah. Sapertos abdi pan jadi dalang teh sareng oga gitu nya pun pokona di Gereja Harja sareng tidak ada formal.
dilatih. Sekolah Teu aya. Tak aya prima teh. Da kadang-kadang abdi ge mikir, ieu lalakun ieu iraha, ieu apana. Mimitina iraha. Jo aya we di dieu teh abdi teu ngarti. Mau ditanyakeun iraha maneh apa mah berata ieu lalakun ieu. Punten caduk aku hulu mah apa titimangsana iraha. Tobat. Nah, udah babe jual tobat we. Naon tobat? Lain ngawayang. Lamun ngawayang tobat. Tadi soalnya bahasa nu bener tuh mana? Sebab aya nu nyebut terah jeung nyebut teureuk. Tah, kaya budayawan gitu mah. Teureuk. Terah atau teureuk mah? Nah, berarti kan kieu ciri hiji bangsa kagedeana hiji budaya tina bangsa nyaeta tina bahasa. Di urang seueur bahasa serapan. Jadi seueur bahasa-bahasa lokal we sebutnya gitu. Nu diangge janten bahasa nasional. Janten upami teh ieu teh teureuk atau terah. Terah bahasa mana? Ya. Bahasa Indonesia pasti eta serapan. Abdi mah tiasa mastikeun eta. Sastra kade. Oh nya. Mohon. Di bahasa urang mah teureuk. Teureuk, leres teureuk. Masalah perbedaan pronunciation. Pengucapan. Pronunciation. Emang Gitu. kedah gitu. Jadi masalah pengucapan eta mah ti kapungkurna. Di Sumatera disebut atu. Di urang disebut batu. Di wetan disebut watu. Eta keneh ari nya benten pengucapan hungkul. Siga oge ka bahasa Inggris. Cenah aya mah urang itu teh tong sangeunahna ngomong teh kudu aya literatur. Ari litel teh leutik, atur teh hukum. Jadi hukum leutik lah teu penting-penting teuing nya. Itu meureun kanggut puraga bahasana teh kitu. Oh sanes. Jiga ieu zaman ayeuna aya apal teh maneh kaulinan ieu nu zaman ayeuna. Cak flying pok. Tah ari flying teh hiber pok teh lem. Jadi lem terbang. Bayangan pada gerak-gerak gitu. Atau menang di setopan plek itu. Terus si kakang dulu ya. Buat. Upami budak kana nitenan kana karya-karya Kang Dul ya. Kalau pot cawi jadi sekarang ada pantas pot. Ya, nah. Sesek memang sagi. Upami nitenan kana karya-karya Mang Dul mah geuning teu cara anu lain. Percintaan wae geuning lagu-laguna teh galau-galau sareng sejabina, tapi Kang Dul mah seueur nama tentang kritik sosialna, terus tentang nyaritakeun rahayat leutikna, tah naon tah inspirasina atawa napi tina pengalaman hidup pribadi atawa napi kumaha teh Kang? Tah. Bicara tentang rakyat kecilnya. Nya. Nya da ngobrolkeun nu beunghar mah teu rame. Bener. Loba. Sebelum beli mobil kontan, naon menarik tidak eueuh. Kalaka sombong. Eueuh dongeng ditatagi. Budi Dalton kuriak geus beres, naon menariknya. Teu menarik. Nu sangsara mah Loba caritakeun. teu bisa dahar. Diudag ku cicilan. Penyakit bengek. Token disadar. Ngalamar ditampik. Token tutut loba nu sangsara. Ya, jadi orang susah jauh lebih menarik untuk diceritakan. Keduana pembenaran katana ge seueur gitu nya. Loba pisan. Da penyakit ge pan urang nu sangsara mah aralus. Nu gede masuk naon? Liver, jantung. Ieu mah bengek, sales, maroromehun, loba pisan. Aya bisul beunyeur. Bener. Ya, Ayeuna penyakit anu jarang baheula naon cing? Gondongeun. Oh iya bener. So, Baheula mah ku bulao nu barang. Gata. kaligata. Aduh, eta inget gondongeun. Gondongeun so baheula mah ayeuna mah jarang. So, sangsara mah Atala bawa pot. kutongo eueuh so. Bener. Jarang hayam. Mantap menarik buat nu sangsara mah. Salah sahiji penyakit teh, Pot. Salah sahiji penyakit teh gondongeun. Baru ieu nya Bon. baheula, malah mun gondongeun teh ubarna make bulau. Bulau. Pareng nyeuseun nya. Ya. Kumaha cenah gancang kempes? Sangu teh sakieu mah dikeupet di beuweung. Beuweung sagedeg alungkeun ka anjing. Anjing nalintu gondongeunna anger. Aya mendingna. Jadi kieu meureun Mang Cepot. Nuhun. Ari soal kritik sosial mah kan intina mah ayeuna komo aya sosmed mah kan jelema kabeh hayang nyarita. Leres. Boga undak-undak ka pemerintah karena tidak baik ngurus negaranya atau karena babadog nu teu eureun-eureun misalkannya korupsi dan lain sebagainya. Nah urang teh pan hayang nyampeukeun eta. Kabeneran saya boga media anu paneugeutna nya eta media musik jeung lagu. Jadi otomatis pan disampaikan melalui
lagu melalui karya musik. Ya mudah-mudahan aya manfaat, tapi lamun dina eueuh manfaatna minimal urang unek-unek teh geus kaluar gitu. Jadi sehat meureun lah etanya. Namun tadi mah nya soal kritik sosial kenapa masyarakat kecil lebih menarik. Nya eta cek abdi da ngadongengkeun nu beunghar mah teu rame. Prima geus boga Lamborghini meuli Ferrari anteu teh. Angka sombong kadang lagi nya. Coba lagu Mang Darman mah nya budak kese sakola nginjem ka tukang renten. Nu ngaranna tukang renten teh leuwih galak teh anjing galak. Aya sedihna pot. Aya sedih. Oh beunghar mah teu menarik. Ada orang kaya tidak menarik, maaf ya. Tidak menarik perhatian. Not play, teu main. Oh, teu indah. Tidak indah. Teh pangaruh manggu zaman aya sinetron. Kanu ditampilkeun teh beunghar. Jadi urang teh aya hiji impenan, aya boga kahayang jiga si eta. Tangtu karena perilaku urangnya mulai seueur begal zaman harita. Bangsa dan nyonto kanu eta, doktrin eta. Tadi nu cek Mang Dul ngadongengkeun kritik sosial. Cek abdi mah eta ngadongengkeun hiji kajantana nu memang sadidinten aya di hareupeun gitu. Tapi tar aya nu ngangkat. Nu mawi paminalika abdi ninggal ka karya-karya Mang Dul zaman harita memang aya bentengna nu rek dilawanna aya harita. Gitu nya. Amun nu mawi seueur pencipta lagu atau napi biduan tadi suara Mang Dul nu disebat we ini mah penyanyi ini mah kritis istilahnya. Kayak Mang Dul aya beberapa nama lah banyak zaman harita mah. Kumargi aya benteng nanya. Bentengna ieu kan tos runtuh. Tos teu aya malihan nu dimaksadna. Harita sempat suudon. Waduh euy. Ieu anjeunna ngantunkeun mah urang rek nyiptakeun naon atuh cenah nya cek para seniman eta teh termasuk karya rupa dan lain-lain. Anu aneh nama da ari masalah keadilan mah unggal tahun ge aya rek pamerintahanna saha wae. Nu benten mah nah ayeuna ni eueuh saurang ge ngagorowok cing. Eta anu kedah ditaruhna. Benar Mang Cepot eta teh nya kada dilenyepan Mang Cepot. Leungit ka kritisan urang. Salah saja alasanna mah teu puguh musuhna. Tah. Teu katingali meureun. Baheula mah jelas cek Mang Budi tadi. Puguh katingali kan loba. Ka mana ya ditujukeun? Sabab ngan hiji. Ayeuna mah nu disangka musuh isukan bisa jadi henteu, nu disangka sobat bisa jadi musuh jadi lieur lamun Tawa loba teuing musuhna bener. Jadi tungtungna jadi sikapna jadi lalajo. Lalajo heula eta nu mana sebenarnya. Tapi inti namanya anggar teu ala leucereug sabenerna. Ya berarti loba teuing musuhna. Ya, loba pisan musuhna gitu. Baheula mah jelas benteng. Kumargi ya kedah apal. Di antawisna nu sok diangkat zaman kapungkur korupsi lah. Koruptor cek abdi telepat koruptor mah. Da anjeunna ngagawekeun pagaweanna. Pagaweanna kan korupsi. Direksi, direktor. Ya. Korupsi, koruptor. Iya, direktur. Profesional eta. Profesional. Manehna kok ngalakukeun korupsi disebut koruptor. Bener. Ngalakukeun pagawean. Nu salah nama katewak. Oh, lamun teu katewak moal disebut koruptor. Nah yeuna ge seueur kene. Can katewak. Bener pot. Bener. Salah nama katewak. Katewak. Salah. Lir ibarat nu nyandung. Kumaha deui? Teu salah nyandung rek 2 rek 3. Nu salah nama kanyahoan kudu kolot. Tuluy diontrok nih. Terus diontrok. Diontrok. Da tiis awak teh teh. Hai. Ciga nu geus ngalaman wae. So tahu pisan. Sana salaman abi mah ningal sinetron. Geus ngalaman lempang tapi suku teu napak. Mohon ya. Eta. Da getih teh dina nung suku. Alhamdulillah. Nah, ieu mah Kang Dadang ieu alo penasaran ya. Kumaha? Upami tina bentuk pagelaran wayang ieu nya ti masa ka masa ka generasi ka generasi naon anu aya parobihanana? Salarasna mah upami secara keseluruhan ya, secara penampilan emang robah. Robah secara penampilan mah etalaseuna. Tapi secara cerita wayangna atau napi ngaran wayangna, cerita wayangna tetap. Tapi secara pengemasan panggung itu beda sepisan. Kan gumantung zaman kapungkur model lighting we. Kapungkur mangangge obor Eta terus benten pas sareng ayeuna. Ngangge obor. Jadi baheula mah mun geus ngadalang teh atawa manayagan teh haridung urang teh. Da obor.
Teras nincak nanti kena patroma. Dan iya mah dina pendukung nya dina pendukungna. Dina patroma kakara karena lampu. Bohlam. Neon. Tah saep eta kakara we kanu karieu ayeuna. Janten pertunjukan wayang teh emang secara pengemasanana emang tos berubah. Made sound system oge sangat mendukung kapungkur mapan hanya mic teh ku sarananya hiji mic teh. Hiji mic teh dalang geus dalang kakara sinen. Kitu bolak-balik. Mic teh. Palingan respon ti juru alok teh sok rada telatnya. Pas dalang nyarios sabaraha detik nembe toba. Da baikna. Oke. Jadi nyambung pertanyaan abdi ka Adadan ya. Adadan jeung Mang Dul lah sebagai pelakunya. Ari zaman ayeuna ngalaman keneh teu panggung drum. Boh Mang Dul, boh Adadan. Kan pastinya kantos ya. Upami puntennya upami di kampung-kampung pisan gitu Kang masih kena sok aya awi aya gitu. Awi kan teu hiji dua lah. Ya. Hiji dua masih. Tapi aya kan. Aya masih. Nganggo drum. Nganggo awi, nganggo Papan dijajarkeun. Terus eta teh nu hajat teh nyebatna teh sanes bade nyewa sound system, bade nyewa salon. Salmon kapungkur mah sebutna salon. Yang pengeras suara. Yang pengeras suara. Pantos siji moge kapungkur mah toa we wungkul atuh ah. Aya keneh nya drum teh. Oh, ayeuna masih aya. Mang di kampung-kampung anu mebes lah di ieu mah Di kampung adat. Tapi itu tadi bagus lakon mah eta. Jadi kudu arapaleun yen wayang zaman baheula mah nya make cempol. Kan urang mah teu ngalaman. Iya, teu ngalaman. Saya mah kan budak begitu lahir geus aya halogen, Mang. Aing budak ngora mah. pengen dari gede. Pengen geuskeun. Disarwakeun jeung broiler. Jadi pada wayangna oge bentuk wayang we nya aksesoris wayangna oge kapungkur jeung ayeuna upami dibandingkeun pan tebih pisan atuh. Emang beda. Tara naon? Benernya dina model Kai. wayang kaina. Kaina mah sami tapi catna nu ngabentenkeun. Corak. Kapungkur mah pan tidak sebagus ayeuna teh saya ayeuna kapungkur. Catna oge. Dan terus pernak-pernikna mute-mute na kapungkur sarana tebih pisan. Mata wayang ayeuna mah katingalina emang luar biasa. Tapi aya rupa mah sama. Sami Hanya Gatot Kaca bentukna kieu. Finishingnya. Janten emang aya perubahan. Terus segi ceritana oge panginten model heureuy pasti benten. Kapungkur jeung ayeuna. Moal asup ayeuna model kapungkur ngangge TikTok. Mau teh apaleun beureuh naon TikTok. Di Lebuan. Pak kapungkur mah teh kotok di Lebuan. Lain ari si cepot mah nah teh aya mutena ti baheula ge gini. Toyo. Oh, benten. Apa dia mah perlambang masyarakat alim. Oh, watir maneh pot. Tapi kieu Kang lamun ayeuna cepot mangge pernak-pernik di sarupat jadi ngewa meureunna lain cepot. Jadi naon? atuh? Lu jadi cet oga meureun. Oga Jadi menak benernya. Tapi nya cepot mun make helm gitu kurang pantes cek. Jadi Power Ranger Eski. coba mau ketinggali make helm. Gitu dah jadi perkembangan wayang teh emang ya terus dalang we. Terus dalang alhamdulillah ayeuna luar biasa dalang-dalang ora seueur pisan. Ayeuna Dalang cilik seueur. Tamata abi neruskeun cenah naon teh pagelaran wayang golek tinggalin cek saha tinggalin. Maneh we teu apa? Maneh we teh apa kurang gaul. Sok lamun anu ngawayang ayeuna. Moal kurang ti 500 urang, moal kurang ti 1000 urang. Dalang mah pasti dilajoana. Jeung dalang mah ayeuna teh geus diakui ku UNESCO nya. Nah, sanes dalang wayangna. Janten budaya tak benda Nah, warisan bener. Aya hari wayang internasional. Wayang internasional, wayang nasional oge aya hari wayang nasional. Tanggal 7 November. Aduh, kurang nojong itu ngaranna. Ya, gitu. Nabe. Tanggal 7 November teh hari wayang nasional. Anjas. Kang Am. Naon ieu teh? Ya senang abi gerak. Ya senang abi. Ya aku aja. Naon? Abi nu menang pertama iya. Nu puguh Ini nyangkut apa? Nu puguh caritana kumaha bet ngarungkeun senam. Tong loba dicarek. Ieu adegan bagus. Lain kadinya tuh. Tong loba dicarek. Bagus ya bagus. Apa nanti yo? Ini sok. Terus parabut. Apa nanti
kieu tadi teh. Cicing dong loba dicarek. Abi tadi kumaha? Kudu dicari gitu. Cari. Lo pokoknya nurek cerita saha. Hiji. Hah, Abi teker mancing. bata. Tah, dialungkeun. Set. Di ditu ge mancing. Sanu mancing. Abi mancing. Wah, Mana makar main selot dia di ditu aing main Sama si Abi. Padua. Teker Wah, mancing. Mancing. Mancing, dia mah mancing. Ya pas kukumulna gerak. Dikenyet. Menang iya. Sarua. Si aku. Dia Abi ku Abi di senal Abi longit ya. Iya hakikatna ngusep teh kan urang teh menang lauk. Mah merebutkeun sendal rek naon. Oh, teu bisa gitu. Dia teh sejarah. Sebagai ketua Karang Taruna di ya lembur, ya mah hak saya kuduna. Gak bisa. Oh. Ya hak sa. Kau hak saya hak terima. Karena da ieu mah eueuh hak-hakan. Ieu mah sendal capit lain heels. Jadi eueuh hakna. Iya tapi bagus tina seni tina seni. Bagus. Apa lagi ya, Be? Dia teh kan sejarah senatnya. Pokoknya saya ya mah. Ieu mah alon numurkeun pengalaman ieu nya. Ya. Baheula kan sok aya carita Cinderella. Merebutkeun sepatu roda. Ieu mah sendal capit. Aya nama daripada Parasya. Sok cobaan. Anu teu akur, nu teu mahi, milikna. Tah, sok. Apa Cinderella mah lamun ngepas. Nah, Ya, kuat. cobaan. Ieu mah anu teu ngepas, anu teu mahi. Dan Dan lamun mahi mah moal dipiceun. bener. Oh. Ngerakeun. Sok, aja ngerakeun teh. Lamun mahi lain dikaboga. Ieu. Pas kan? Lain ato, berarti lain Berarti lain nu maneh. Lain. Nah, Awas. Aduh, itu beda. Dari ngepas mah dipapake di imah Oke, atuh. di imah mau dipiceun teh. Bener Tinggalin urang. Cing. Ada. Awas. Bagus. Kabehnya. Tina Keluar seni. tinggalin temahinya. Salah. Berarti nu abi ya. Bener. Amin, ya bener. Pot. Pulang, Ya gitu. Tadi balik deui kana soal anu kunaon, masyarakat leutik lebih menarik tingali. Masyarakat leutik mah parebut senang. Di luhur mah, di luhur mah parebut kursi ngapoe. Tapi Kang Dadan, Kang Budi kedah ningal oge ieu. Aya dulur coklat ieu nya ti Padepokan Ligar Mustafa Tasikmalaya. Bade mitokeun pencak silat. Urang sasarengan Di Tasik? ngobrol deui. Tasik? Di Tasik dulur coklat. Dulur Sok, coklat prom, sasarengan prom, ya prom. pitonan pencak silat Padepokan Ligar Mustafa Tasikmalaya. Prom. Takar gula sesuai selera. Tubrukers, yuk ngopi gajah.
urusan naon teh kekayaan waris mah ngadon bari erek hosna teh budi omat tanah nu di bawah batu tong dijual. Kunaon Pak? Nu batur. Jarum coklat saat